Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyi, itu kopi sa di hareupna gelas? Eh, duka. Mana ci kopi di hareup kan? Eh, di hareup aya ci kopi na gelas, na meja. Saha eta nu saha? Yang usaha atuh. Akang meureun ninyuhnya bieu. Hah? Nya nu akang pan akang mah karek jol. Ya ya wae. Nya duka atuh Kang, duka nu saha. Hari lain nu akang mah tak apa? Caliweur eta nu nyuh teh. Pan apa eta bulan puasa? Diboyah kieu ninyuh kopi, coba dihareup lain di jero, mun erek di jero. Erek godin mah. Wah ieu mah nyuh kopi di luar milaraan ka batur, watir, ngaliwat. Leuheung mun kopi ngeunah. Ieu mah coba kurang gula, coba cawerang kopi teh. Teu bisa meureun Kang eta mah nyieun kopina. Dasar teu kitu teu bisa. Heeh, bisa we nyieun kopina. Akhirnya lah, beresan. Supaya kayak kopi nama. Oh, syukur atuh aya geus beak mah. Ke urang ngebiang nya.